Nabi Ade Rahmat Ramani Cibeuring badai ngabewarakeun warta banjir di Kopo. Balukar drainase cai anu kurang hade di Jalan Raya Kopo Soreang anu pernahna di Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung rusak laharna nalika hujan. Narajan eta leuleuweuk teh kakareum cai tur runtah Jalan Raya Kopo Soreang anu pernahna di Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung tara rusak alatan limpasna cai drainase. Saban hujan narajang cai tina drainase di eta daerah remen limpas tepi ka paimahan warga. Samalah tepi ka ngabaluarkeun bagean aspal jalana lalepasan. Lian ti kitu runtah anu kabawa ku caah remen ngagugunung di trotoar jalan ceuk salah saurang anu ngagunakeun jalan raya tol nemrakeun dirina ngarasa kaganggu. Alatan jalana rusak sarta eta runtah anu ngagugunung teh nguniangkeun bau anu nyegak nalika ngalar eta jalan. Kukituna dirina mihareup eta pasualan jadi puseur panitenan pamarentah sangka jalana muat